Barudak Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rega Mahaputra Pradana, kelas 6 Ibnu Firna. Saya akan menampilkan video percakapan ibu dan anak dalam bahasa Sunda. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan. Rega, kumaha sakolahna? Sekolah abdi sae, Bu, abdi nembe ujian dinten ieu. Rega tiasa ngerjakeunna? Pelajaran naon nu diujikeun dinten ieu? Sigana tiasa, Bu, tapi masih aya sababaraha patarosan anu teu terlalu Rega ngarti. Dinten ieu Rega ujian sajarah. Alhamdulillah, ibu resep ngadunguna. Kumaha rerencengan Rega, tiasa oge ngerjakeun ujianna? Sigana tiasa, Bu, ngan Diana sakedik leuwih percaya diri dina ujian ieu lantaran manehna entos diajar sapeupeting. Kunaon henteu belajar babarengan sateuacan ujian? Kan tiasa ngabantos anjeun jadi leuwih ngartos. Sabenerna tos ngarencanakeun kanggo nyieun kelompok belajar, ngan sabaraha dinten ieu badi sareng rerencangan sibuk ku hal-hal nu sanes, jadi tiasa ngalakukeunna. Duh, geugeuteun. Umpami Rega peryogi bantuan naon, warantosan ibu nya. Ibu bade ningali naon nu tiasa ibu bantu nya, Kasep nya. Muhun, Bu, hatur nuhun. Sami-sami, kasep pisan. Oke, itu adalah video percakapan ibu dan anak dalam bahasa Sunda. Terima kasih. Hatur nuhun.